Selamat sore lur. Selamat beraktivitas. Ya hamba ya kerjalan-jalan sore ya. Bari mengingat zaman baheula. Zaman baheula kuring tah ngaranna di sawah ieu, kuring baheula pura naon ngaranna teh? Ngagiring sapi, isuk-isuk. Biasa pan kuring baheula icing jeung nini jeung aki diurus teh ti orok. Nepi ka jebrog diurus ku aki-aki jeung nini-nini. Dasar kolot baheula pan nya. Pagawean teh asal isuk jam 4 ya. Titah ngegiring sapi. Bari manggul pasangan. Bari manggul singkal jeung garu. Naon ngaranna teh? Kuli batur kuli nyambut aki-aki teh. Da kuringnya diajakan gitu. Nyambut nama teh bisa kurang ngagiringkeun sapi we jam 3 keneh geus ngagiringkeun tuh. Baheula imah na itu. Ngagiringkeun lewat dieu tah lur tah. Harita dieu mah can aya tol mah ayeuna ieu ge can jadi. Ka dieu ti jam 3 ti imah. Jaba tiris lur jaba lulungu keneh. Jaba bari dicarekan pan kolot baheula mah garalak. Tapi garalak ge bari ngadidik kolot baheula mah. Galak ge lain galak padu wae gitu. Apal sorangan lah anu hirupna 80 anu kalahiran 80 atau 80-an mah geus pasti nyaho ngaranna kolot baheula pasti garalak. Tapi garalak ge ngadidik kitunya. Supaya urang rajin, ngadidik bener lah ciparibasana tibang garalak doang. Tah isuk-isuk teh lur kuring. Ka dieu ngagiring jaba mapai sawah jararo nya isuk-isuk reumis. Horeamna lain kira lur. Tapi lamun teu ngawaro pan sok disentakan wae kolot baheula mah garalak apal sorangan. Aya namanya aya geus kieu aya geus kolot mah kieu ya. Cek paribasana geus dewasa mah inget gitu tah. Kanu jadi kolot. Enak kolot geus arareuweuh. Tempatnya lindung nyalurnya. Ampun teh. Baheula mah lurnya. Nah ieu yeuh. Di jam 2 peuting geus mulai ngagebot. Geus titah ngagebot. Baheula mah rontog. Manual ngagebot ge. Urang saeutik tangari. Mulai ngarit jaba panas pan ngarit teh. Ngarit pare. Budak ayeuna mah moal daekeun titah ka sawah. Yakin budak ayeuna mah. Moal aya nu daekeun. Uing mah ngaranna budak baheula buset lamun embung. Jiabredan ku kolot ge. Lain heureui. Kolot baheula mah garalak. Tapi sok ngawararo da urang teh nya. Tapi kadang-kadang kitu teh bari jeung galak ge sok urang teh sok aya badungna da. Kapokna ieu budak baheula mah. Coba budak baheula lamun nempun cai kieu ya geus moal kaur ieu tuh cai kitu tuh. Pasti ngarebak wae. Kuring tah pagaweana baheula keur budak ngebak we sanempo kobak jero ge. Hayangna teh ngebak di walungan sagala endah. Bari dicarekan we kolot angger we pan kapokna ieu. Budak ayeuna mah nyarahkeun. Tuh. Kuring baheula ieu sawah. Dibuat maluluna ieu ngilu ngarambet, ngilu ngarit, ngagebot segala rupa jeung kolot. Bari kitu ge bari kapaksa baheula mah. Da sieun teh aku kolot. Budak ayeuna moal daekeun pisan titah ka sawah. Kuateun kalalabur mah tuh ti imah amun titah ka sawah teh mah. Jauh pokona mah lur, perbedaanna jauh. Budak ayeuna jeung budak baheula. Jauh. Budak baheula mah bari jeung baradung ge pasti kanu pagawean mah nalang gitu ka kolot teh. Da sieun teh ya. Pan ayeuna mah geus serba salah ayeuna mah lur.
kolot galak-galak ayeuna mah dilaporkeun najan ku budakna doang ge. Sanajan ku budak sorangan oge sok aya geus loba conto dilaporkeun ke polisi coba eta. Lumantak sing hayuh lur, hanjaka lah geus eueuh kolot mah. Sing nyaah kanu jadi kolot, pos uing ye, geus ditinggalkeun aku nu jadi kolot kudu ngurus urang baheula, sedih. Tempatnya lindung. Sakitu nyalurnya. Eta mah ada curhat sore lah, bari jalan-jalan sore. Wassalam ah.